Perkenalkan, nama saya Najla. Perkenalkan, nama saya Zulfa. Perkenalkan, nama saya Isma. Kami dari 7C. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ustazah. Ayeuna ngaos Quran nya. Muhun, Ustazah. Surah nu mana ya, Ustazah? Surah An-Naba nepi ka Abasa nya. Oh, muhun atuh, Ustazah. Saentos ngaos Quran, ngaos tajwid deui nya. Muhun, Ustazah. Macakeun surah An-Naba heula ti hiji nepi ka akhir. Muhun atuh, Ustazah. Muhun, Ustazah. Sakedap deui uih nya. Muhun, Ustazah. Entos can? Entos, Ustazah. Muhun atuh, ayeuna beberes. Uih, Ustazah. Nya, tapi maca doa heula nya. Muhun, Ustazah. Entos can maca doana? Tunggu. Nanti. Entos, Ustazah. Sok, ayeuna uih. Muhun, Ustazah, hatur nuhun. Hatur nuhun, Ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dari kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.